nu teu disangka-sangka jeung teu diduga-duga kumaha sepuh bulan kadatangan Semah Parijeng ieu teh anak kula turunan kaula. oh laras bulan Uyut salira Kasep buah hate kembang soca mustika uyut di paumena doh kapayun ade tapi nu damel kaula nun kula yut buyut dalam Abimanyu nampi kana pembage salira kalayan nyanggakeun doh sembah pangabaktos kaunyuk panjenengan buyut dalam pujastuti hidup ditarima dening tangan loro kiwa lantengan disimpen puluning hati pundeing tuh masa gede kalih nati eta tina naon rupihal kalepatan ageng sareng alitna utami na dina katamelaran wayah dalem mugia uyut tiasa ngahapunten urang saling malume dina kasalahan saling wae bulan kawuwuh baktos di sadaya kadang Pandawa di Amarta yut calalager inanyar kawilujengan nuhun jeung saha ka dieu gede coba numawi dedeheusna kaya patempatan teh nyaeta disarangan ku Uwa Semar ngahaja nyamper ka Tumaritis yut sabar sesepuh di bulan tuh ngi pakades dada mohon nobar Persib ya pers unggul sareng PSM teh 1-0 ya hiji kosong hiji oge lumayan we mirasa ku Cep Jung da telebetna teh nya matang tibra kana sare eta teh pemain Persib ya idola idola mah sim kuring mah Kasiramon kaeta we idola na teh kumaena ku guna gandulna resepna teh kukuyat gayotna bulan kataji ngakeun sabda panglayat ti kaula nuhun ditarima doh kadua nati eta cobi nguningakeun wire buyut dalem dina waktu ayeuna teh kapercaya anu dituju jeung dipalar ku sadayana teh wahyu cakraningrat asup ngabaju miraga sukma ka diri kaula sangkan ngancik margi numutkeun terangan doh ngeunaan kaula tata Papua itu bulan iraha initna doh numawi rupina dina sasih ayeuna doh bulan ayeuna imbalan anu biasana sataun sakali lir ibaratna saembara margi satiap negara nyaeta masrahkeun wawakilna nonoman doh pemilu pikeun jadi wakilna di tiap negara pikeun nyangking eta mustika wahyu cakraningrat beres ngan panginten hukumna papanggih-panggih ajang mun panggih keur si ujang eta sumuh tah sangkan reug-reug ieu hate jadi dede pamageuh kana hate kaula nyuhunkeun ti sareng kritikna bulan bagja Semar oh tigede katuturkeun geuning ieu ku buyut laku lampah teh ih abong kena teng maruteng bebenyit anak cengceleng atuh da ya beres uyah matana teh kaluhur kan tenang we atuh sapertos salira we jumeneng waktos keur anom ayeuna katuturkeun ku tuang buyut kasampeur bulan bener bagja nu taya papadana Abimanyu doh timbalan kaula nu syukur bagja kumayangan ku ngadenge caritaan anjeun sasat anjeun teh meureun dina lebah dieu rek hijrah doh hartina rek pindah tina hirup kahirupan anu biasana salah nyaeta rek ngaronjat kana kahirupan anu soleh nya nu meurna nu tumanina doh
memang pantes jeung payus seksa upama hiji ais pamangampi mibanda hiji mustika nyaeta wahyu cakra ningrat dina dirina sabab eta teh cita-cita disatukangan wahyu cakra ngawujudna nagara anu baldatun thayyibatun warobun gopur makmur dina keadilan adil dina kamakmuran patani sugi mukti karyawan sami sarenang kebo sapi ingon-ingon pada mulang ka kandangna sewang-sewang tawis sepi paling gawe simpe hate Eta. Laras. Tentrem ayam gulanya. ngan dina lebah dieu ulah ukur ngeunaan wahyu ulah ukur anu katempo ku diri anjeun nyaeta di teangan wahyu cakra ningrat lebah dieu urang heula dina diri na kudu kosong heula maksudna kosong ibarat urang-urang rek mawa cai tina galon urang mawa gelas teh nah nu kosong atawa nu eusi Cobi gulanya. nyatang tosna oge anu kosong nu kosong timbala tah cinakna hartina kosongkeun heula dina diri urang ulah aya akuanan Ulah aya muatan. naon sababna teu saeutik jelema anu katepaan ku sifatna pangkat teu saeutik jelema anu katepaan ku sifatna harta banda temahna kaitu boga rasa miboga jeung mibanda teu kurang saperti kitu anu ngabalukarkeun maunat jeung hikmah muarek asup ngabaju miraga sukma ka diri urang tah di dieu haukallah teh la haula wala quwata illa billahi aliyil adim dayana upayana angin anjeunna nu kagungan Boga-boga. da geuning buktina mah diri anjeun nalika beunghar nalika pangkat geletuk hiji mangsa jelema teh paeh eta pangkat jeung harta ditinggalkeun naliging sing teu sanak teu keluarga teu mang teu alo diboehan oge kudu hirup cinek urang teh teu boga naon-naon umur ukur gagaduhan saliring-liring dumadi sarengkak saparipola kusuri ngumpul Daya aku. naon akuan urang teh Nya atuh. teu aya eueuh Daya. komo jaga ayeuna bari jeung kahareupna jadi hiji ais pangampi sasat jadi gunung pangauban sagarana pananggehan hamba-hamba rahayat siga urang teh dihorang teh diajen tapi lamun dibuligiran sasat ais pangampi teh teu beda ti babuna rakyat Nya. Dibedati bujang. jadi bujangna rakyat Laras. ngan kadangkala jelema sok poho kana purwa daksina ai purwa wiwitan daksina wakasan poho mimiti jadi poho mimiti geus jadi Kana pangin. poho mimiti saacan jadi jeung poho geus jadi Dah eta sumoh. anu tungtungna luhur kuta gede dunya gede hulu hareupeun masyarakat Kumalungkung marukana. Boga akuan. bukti kalayan nyata loba kajadian Maha sepuh. dina mangsa kampanye sumebar nomor HP nomor WA someah ka rahayat tapi geus jadi kadang-kadang nomor HP ge diganti Digantos. panggih oge kadang-kadang tarat ditanya ya di malam tanu kitu teh sarua jeung kacang lupa kulitna Eta lali ka tempat. cilaka Nya atuh. pante karura bari tinggal riweuh diasupkeun kana obat kulantaran kapangi korupsi nepotisme Laras. Supnya. kadang-kadang ngajabat 5 tahun can 1 tahun geus katewak Hanya geus boga kasus. Benar. bo eta korupsina bo nepotismena bo kolusina jeung sajabana Yo. Tenan.
tuh tinggal astina ayeuna kumaha wa maneh seyudana dah cobi anu ngayakeun tindakan samemena teu dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa jadi bobot kita kuayana musibah bencana itu ieu alatan leuweung dibabat nya di tugaran bulan anu ngabalukarkeun rahayat jadi korban anu ngaleungit kulantaran eta kajadian yo seueur korban ya timbalan dina prak-prakan orasina ngomongkeun ngeunaan bantuan disebarkeun itu ieu tapi dipaktana geuning eta bantuan ti luhur ka handapna teh nepina teh ka dulurna ka barayana gegedena diharakan ku maranehna eta laras apan eta teh jadina teh rahaya teh ceuceum rahaya teh ngewa rahaya teh dengki jadi teu simpati Inggris kita teu simpati timbalan tah nu matak dina lebah dieu tekad ucap jeung lampah kudu ngamuara dina hiji tujuan lamun anjeun hayang mibanda eta mustika wahyu cakraningrat niat pikeun jadi ais pangampih tuladeun pikeun balarea barengan jeung ucapna barengan jeung lampahna dah eta sumo jadi kabehana teh ngamuara jadi bukti tuh ari ngahiji jadi ngahiji niatan bari barengan ku aksi dah sabab niat teu dibarengan ku aksi sarua jeung ngimpi kitu oge ngimpi aksi teu dibarengan ku niat nganuhar eta timbalan kadua leungitkeun goreng hate dah sik-sik melik teh geura piceunan goreng hate kaditu kadieu nya najan anjeun jadi pejabat yakin dihina dicaci dimaki teu saeutik anu teresep ka diri anjeun teu sakeudeuk najan anjeun teu nyieun cedeka ka batur tapi sing inget pan ieu teh dunya nya tempat ribu dunya dua papasangan satiap ka jelema nu mikaresep teu anggang ti nu mikangewa nya katangtosan aya nu resep ka lanceuk anjeun ka Gatot Kaca dah sumohon kadang kala resep ka Gatot Kaca ngagegel di manyu nya ngagogoreng marukana dihareupeun kitu dikutukangeun kieu nya teu saeutik nu kitu marukana timbalan tah sing jadi lalap malahan jeung urang teh ulah nepi ka jadi sulit ati goreng hate ulah nepi ka sabab goreng hate teh sabagian amal anu bakal jadi hahalangna amal jadi rarakeun laras kitu di kaula sok mimitian abdas kuramas susu di pancuran Talaga Arum saacan anjeun miang ka ditu susu waduh nampi rebu nuhun laksa ketika bingaan kana rupa piwujangna eyang mudah-mudahan janten cimat parepe cahya nur cahya mudah-mudahan wa kula lenggah heula kaula bade abdas kuramas sae mangga bersih heula atusakan tenan kaula oge miyos ya sareng sena abdas kuramas nyaeta ngejug-jug ka alas di Brasara jik indit berat lumapa kacang ninggang kajang kasauran teh payus aya di sepuh layak pandita nu ih kieu oge pan kaula teh warahan Kakang Semar ih geningan warahan naon simkuring mada tepisan-pisan teu gaduh ilmu sapertos kitu simkuring oge geuning tantiasa ngaamalkeunana nya para luit deui ukur saraba-raba dasar tina pengalaman simkuring bae nya percaya Kakang Semar mamiuni pare ilmu teh laras bulan beuki eusi teh kakak beuki tunuk nya begitu cool we kalangkungan muji teh nya bisi ngapung irung simkuring teh bisi rebe kamana barudak cing hayang panggih kaula sacan maraneh ini oh saya mangga jang bulan wa kakang silaing kade kitucuk mangga bulan unjukan heula ka sepuh deuleu sae bulan menta restuna sumohon ame ginanjar kaulu jengan deuleu mangga bulan heuh akang euy itu akan disauran untuk kasepuhan
Juragan Abimanyu keluar ke mananya Kulan sahur nama. dewek kita ke jero Mohon agak. wah aya bahan beberes aing Wah pasti kan. tempo bagian cleaning service aing kahareupeun Seksi kebersihan mana itu. Ayo. Kalau jawab Semah pangabakto sepu diterima cager maneh saya dina waktu sayeuna kumaha samulihna meujeuh kaula nati mana wae maneh karek katempo rengkolna biasa we di luar keur nalobar itu teh nonton nobar sareng kades-kades parongpong nya sareng Pak Kades Dadang Sudayat sareng Pak Kadis Dudi Pak Herman Bapak Camat miwa sadayana reng-rengan eta teh ngumun kulan wah euyeuh-euyeuhan abdi teh kulan menang pokokna mah bunga abdi mah nya sabaraha kosong hiji kosong atuh lumayan hiji kosong atuh hiji oge nengo atuh gitu kulan Persib sekarang makin dingin kulan tuh nya makin mantep aya nama lagi di puncak kulan sedang naik daun aya naon hayang pangi sono kasih lain ngobrol berhenti pagi ngepulan can siapa jual nanya urusan duit we utek sia dulunya pisan teh lain nanyakeun keur jawab naon hese tepung heula we jang tepung heula tepungan heula we bejaan sudah ulah kade gitu sae kade tidak kade gitu sae lah Allahu Akbar coba cocorobokan dari dulu cing jang make adab sia sing boga etika ilmu luhur oge aya adabana karena hawa matak naon kaitu malipiran kena jendela tuh kudu secara lokal baju mungsar karena banget dewek sih teh bae tuh Pak barokah cidu anak mah sia lo dia iya mah sini lo ayo ngagadoan dulur gitu aduh ya bujur tapi kaki beki bahono we Kang limosin we sugan mah mode lemak kungku di jero teh loba gajihna Kang pasti montong make jeung usapan bujur kumaha samun aing dirahi beda jauh jeung mah kitu dah jauh tim ya orang sebut ibe gua lah gitu alah Assalamualaikum Waalaikumsalam sampurasun rampes nyangakeun semah pangabaktos kulan diterima damang cekap kumaha samulihna meujeuna di mana maneh itu di ditu kulan serangkang ayi ucok abdi ya nuju ngabubuy hui ya kitu aya naon Pak ya kurang ini saacan ini teh kurang minta doa restuna ti kasepuhan oh sae atuh kitu Bapak dipayun atuh sok we jang sing marenah da langsung urang ini ayeuna mah lain puna naon teh pegeun amukeran sepuh teh sageupeur keun bae da dititaku dewek mun kitu disilaing joget diuk teu uluk salam kakara dewek ambak ari eueuh ide oh nya atuh kitu mah punten rupanya pek loh Pak goblok teh punten teka kemot kopi pengaruh tiis begitu dah nya pengaruh cuaca tiis aing ge tiis nya ke teu hitut teh da apa mau bujur pongpet nah tah si eta nepi ka kitu ka kolot punten panya jawaban alah sepuh ya sim kuring badai nyerangan tuang buyut menawi itu tatapa puasa dan meninjiga juragan Arjuna kawas juragan Arjuna nya kermatina rupa hampir sarimak sora hampir nyaru ketambah lampahna oge
nya Sami pisan. tadi pican sasieun ngan dina lebah begerna rada kurang ulah ulah ditita nu kitu kege geus waktuna mah Geus waktuna Nya. mah mal hese. nya benten sareng ramana kitu tah rada soleh ieu mah meureun tadina ku abdi karoro ku abdi di zaman kapungkurna Asuh tadi. kaasuh ku abdi kitu kulang ya abdi oge ayeuna nyuhunkeun restuna mudah-mudahan atuh kapibana Wahyu Cakraningrat kalayan disagedengeun ti Wahyu Cakraningrat oge abdi ge bade tatapa puasa kulang Dari ngiringan. bade ringan sugan we atuh najan abdi sanes calon pamimpin oge paripaosna panginten ai upami teh jalma kaeunteupan eta mah panginten ye ai urusan eta mah deuleu pangeran mah ngorek nanggeui ti bongkokna Ya atuh. rek itu rek ieu oge asal daek napak tilas asal daek usaha pasti aya hasilna gitu urusan maneh teh jadi pemimpin atuh minimal bedieuna mingpin diri heula Eta dares. mingpin diri tina sifat syirik pidik kaniaya iren panas ren dudu pakurumpak ngupat simuat ujug ria jeung takabur tah eta teh yakin bakal jadi jelema anu soleh mungguh ceuk anjeunna dok we kitu mah mudah-mudahan we Tengel deukeut heula. nyuhunkeun ieu na we ti abdi mah nyuhunkeun menyana nyuhunkeun doana we ti salira dawala kulan muja mah ulah ka sagara munjung mah ulah ka gunung Dares. sok kadangkala jelema masalah kaprah neangan kaitu ka dieu hayang hasil usaha hayang barokah itu ieu padahal doa anu baris diijabah mah lintang ti doa ti indung jeung bapana Eta anu mujarab mah kula. apan keterangan geus datelakeun pangeran moal bade ngahampura ka eta jalma tanpa hampurana ti indung jeung ti bapana Tanpa ridho hampura teh eta kula. tobros ka langit ping pitu Nya. yakin bakal dugi ka murbeng alam lamun urang minta doa ti indung jeung ti bapa doa kaula mah moal mujab moal Mustajab. diijabah tapi doa indung bapa maneh Wah, tah dengekeun sia nya. tah dengekeun Pak sia dengekeun mah oh abdi Ai teh teh sok dibalik teh. oh nya atuh duh punten we ari sepuh kadangkala abdi sok kitu tah turas taros ka pananyaan Sok raja nuju. turas taros ka mutiasa heueuh eta teh sarua jeung mubadir Nya. Nuju. inna mubadirina ikhwana syayatin ai mubadir teh jelas barayana setan kainung bapa rek minta doa mah ameh mustajab doana Geus pungkuh anu deukeut heula. nuhun we kitu mah nuhun sepuh mutal dina poekeun abdi jadi caang ayeuna Pak nyuhunkeun doana abdi ti bapa ya Ya. ai dewek mah pasti ngadoakeun nuker kahadean macu Nya. Keur nuhun atuh kitu mah kabeneran. mangga atuh agan abdi bade permios dina waktos ayeuna ya bade ngiring abdas kuramas oge abdi ya Piring susuci. ya keur maneh jajan ya Aduh. naon Ari anak soleh oman tuh. pikeun bekel maneh di jalan bisi kekurangan ongkos ya aya ya 100.000 ya ti 10 jang Deet ai rezeki nama tuh. Ya aduh, nepi karancingeus kitu deh. duit anyar tuh Wah, duit tuh Kang. kangen haya keur maneh jajak kalau hukum kasiron nuhun sepuh ditampi ku abdi ya sami-sami Dah. laksana aing teh meuli cibai laksana aing meuli ciki ngebul teh ya cikbul Cikbul. mudah-mudahan si kagentosan anu melipat ganda tilas karugelanana amin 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 Amin. salira sing panjang yuswa ageng barokahna amin atuh abdi oge sing katimu naon rupahan rupi kahoyong
kusimpuring mudah-mudahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun rampes. Doh, bedain. Bengras we ayeuna teh. Pasti caang atuh. Boga keur nya teh kasih emus ya. Pasti atuh. Kade ulah nginjem pak muajang. Beda bengras geus hasil mah. Tong klet wae. Biasa we. Aduh, pencerok berenya. Mapana si goblok ai. Pas lain kalaju. Nah, kasayan teh nu menita unggah pernah teh unggah di bahanan we pun anak nu ih meungpeung aya Keur aya milikna. da lamun teu boga mah hampura we simkuring teh Kakang Semar ku ditampina di dieu di pasihan leueuteun itu ieu na ge simkuring teh nganuhunkeun pisan katami-tami bekalan sagala meni bager teh geten-geten teuing ih geus dasar tina rumah sakaula we ieu mah Tina karumasaan. ya keur Kakang Semar 300.000 ya ulu neon keur Kakang Semar 300.000 ya amuing ya Buat cair deh itu. Ayo, benih bekiran cingeus we aya nu kitu mah. aya bahan kagehan jiga na ieu Ya pasti atuh. kangge simkuring nya jajak kalau keur kasiro nuhun sepuh sing kagentosan anu langkung-langkung ngajana mudah-mudahan salirana sing panjang yuswa amin sing agung barokah Mending ngalengis gitu omah. amin geus kitu panjang-panjang ngadoa lah sok ini taras mangga simkuring bade permios sepuh jing assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes Bunga wa ya keur bangko wa. Sakali deui wa. sakali deui Pasihan deui. satu kali lagi Mohon. banting waing Duwe. nampu bari leumu teu bau jengkol mah Sakitu ngaheos. ampun Wah, dek naon ya. simkuring oge bade permios dina waktu sayeuna Tuh. mudah-mudahan selamat kantun selamat anu ngadikantunkeun dina waktu sayeuna teh sanes kirang sono abdi teh ngan kauger ku waktu we abdi teh panginten ieu okeun bae pan aya dawala jeung bapa maneh ditu da pami kirang abdi mah panginten kirang rame rupina kada sapaket abdi mah Ya, terus guna dan lupa combo abdi teh nya terus sore. sanes sorenan Kangtosna oge upami tea buyut salira anu kenging wahyu cakraningrat simkuring anu bakal pangpayuna ngaiberkeun ka dieu teh eta teh muhun kula Moal kapiheula. lumawi diantos we salira kalian kasobaranana simkuring kangtosna oge Yo, burung bade miyos ayeuna bade ngiring abdas kuramas jing gitu atuh. mudah-mudahan si bologe kaagehannya sepuhnya mudah-mudahan Mudah-mudahan Kang. mangga tu sepuhnya mangga nya bade permios abdi teh sok Nah, hade sing salamet nya sing loba ti awit mios ti awit angkat dugi kamulina amin sing loba demikannya. eta diharap abdi teh Jing ai tahun baru bade ka mana sepuh teh dong. Narek di dieu we kaula teh bilih priyogi jagong abi bade ieu ya bade ngintun, bade ngintunkeun ka dieu teh pilih bade boboleum. nah sabaraha kitu jagong gratis kangge salira beunang meni kos kasa meni tangan teuing taun teh atuh nuhun we ke abun datang di ka dieu pas tanggal 3 hijina nya ya insyaallah Dina Epro na. mudah-mudahan we abdi teh sibuk Daya Magelang. Jing belum hayam belum jagong maksudnya bareng jeung santri-santri jadi ulah nepi ka diaburting sok mararabok teh
berdagang teh sok kadaredeg ya wae. sok aya wae jadi momentum teh Nya unggal tahun baru teh kitu. teu tahun baru teu lebaran Teu malam minggu. nu bararaungna teh Ya bener. mun teu gerelut mabok teh Oh, kisruh. atuh jadi eleh beureunya gitu mah Sok-sok atuh. bade permios abi jig cing salamet maneh Assalamualaikum Waalaikumsalam Sampurasun Rabes Jig geura pake senalna atuh. bade mios abi jig Beda geus ngartieun atuh. Dah ngagandeung we deh tinggal itu. di bening kieu aing ampun Cing atuh. cing salamet pot geuning Geuning ayakan tuh. bulan cing salamet sae atas saya deui eueuh Lapor. dengeun aing ieu Utara mandi subuh teh kitu tah. sakedap sebuah naon panginten abi teh bade tatapa ieu teh tatapa saur salira ka kuping keneh ku simpuring najan di luar oge upami tatapa teh panginten upami bade nyicikeun cai kudu kana gelas kosong ya hatina teh kosong melompong bersih hatena teh bener kaganggu hati abi ieu punten tapina Aduh. kaganggu hati maneh muhun usaha upami dikujibukeun ku saha di Ciduhan lamokot di baledog kaliwat gitu Di kalap antip gitu. maksud maneh teh kasinggung teh ku kaula tah geuning uningan keke naon kasinggungna maneh ku kaula hor na teu sadarnya nah naon dulu itu pikun kita gede-gede teuing pikun oge Ya, tali liperan. piraku udah pika hilap Banyak liperan. pan baseuh keneh panginten Segitu cikere. naon bu nepi ka kitu Akan. bener inyaan ye Geus pikun akan. leuheung kene budak jelema mah boten pikun heuh naon atuh sia teh Atuh balakakeun naon. dupi sidawala di pasar sabaraha 100 pun bapak 300 ari abdi Ya, iya masalah nama bener. ari abdi sabaraha abdi Ci. nu kieu pantun sabaraha nu kieu pantun urusan mere mah kumaha kertek hate kaula mah Aduh. oh jadi mah mere wah Wah, lapur tah. Amuk ijal tuh. Arranjing kabeh gelah. Ya, geuning. Tunggu kan. Keje ngomong kasar satena Asia. Ye. 50 keun bae. Atuh geus teu jaman sakieu. Sia nepi ka ampun. Komersil pisan eta mah. Ye, 100 ye. Teu jadi sidawala atukeun bae. Kembali disarwakeun ge. Sakieu ridona. Sakitu ayana. Ampi kopi itu. Tong ngomong kasar sia teh. Teu meunang kan. Tadi nama heureuh jadi jengkel bos ya. Punten sepuh, punten sepuh, punten. Abi teh loba hutang ka emok abi teh demi halo. Ka emok jeung ka Jadi web jengkel kana hati. Abi jengkel abi teh demi halo sepuh. Loba hutang itu ieu abdi. Jadi hati teh pusing abdi teh. Aral subaha ku bapa dilelewe ku sidawala dihina. Can kulian kubatur. Ratu tarangga hukum pemerintah teranyiksa angin laku lampanu bakal jadi hakim nadiri melakade buah hade goreng buah goreng lakon lak goreng mana kitu teh tong dakwah capek Geus bosen. bieu atos geus kunana gerhana ka kuping ku abdi kitu bahasana Tetapi salira mah sebagai we ka abdi mah nya hapunten abdi sepunya pek hapunten abdi pek kitu teh heureuy we kaula mah Banyol kitu sote kan. dupi eta kula ketinggal we ku abdi duh naon
lelepen naon dari badokik naon teh ieu nuhun doko bacaan ieu teh baca doko doko bacaan sabaraha nu kitu teuing menang pamere ieu teh paundang pamasihan ieu duh di baheula abdi hoyong bisa nu kitu duh ya can kasoran wae cekap 100 gitu nah maneh hayang meuli nu kieu muhun 100 cekap moanya teuing tanyakeun we lain salira ieu mah cek taksiran aja mah pan barangna di salira ada buat dijual ieu mah pamere barang pamere mah teu katanya kaimpikeun wae nu katinggal we ka abdi dina kokolak panon nya ka kamar maneh bae molotov nya kan abdi teh pagi teh mereka uleman ieu teh hayu ketinggalan gaya pun abdi kangge lelepen eta mah pasti atuh biasa abdi nembut lah sekedap minggu pagi ku diweukeun deui abdi besar ka teu podangan bade nge-MC abdi teh aya pek ya ka teu fokus ya dibikeun wae deh dinyemkeun kan pek jazakallahu khairan nuhun sepuh asih sehingga gendosan anu langkung mudah-mudahan moal nginyeupkeun sok jengkel nginyeupkeun kayak merek ka maneh pastikeun ka abdi ya waduh nuhun ya Allah capek lagi Gusti nu agung turunan malaikat we salira geus kaluwihan teuing sia tong kaleuwih nuhun sing panjang yuswa ageng barokah mudah-mudahan permios abdi jik ini beralu mangpa ya nuhun pisan sepuhnya sing kada seneng ngulangku eta cipanon ya naon sepuh naon ari eta cenah tarumpah nu saha matak haji rezeki nu kaula anu saha ukuran sabaraha teh 40 nya mun sami jeung abdi sanoman kacipta upami abdi ka ulama ngangge eta tarumpah leuwih gini batu ali ongko butuh maneh nyai ieu mah hepek we da kalau mah boga syaraf laras teh hepek bawa Allahu Akbar nuhun sepuh bener turunan Allah salira geus mana karep we ngecebrek teh sia mah puji teh aduh nuhun ya Allah sing kedosan anu langkung-langkung hepek Assalamualaikum waalaikumsalam dari pak ya sada manuk ning aduh naon manuk naon teh jalak suren hebat jalak suren nepi ka sadana hebat kitu ngengkrengnya ya gacor oceh pisan sigana teh abdi meureun isuk-isuk teh pantes dinyuh kopi ya bari moyan bari udud teh duh ngupingkeun suanten eta manuk moal teu enak moal teu nikmat biasa ditamu ku abdi bawa we lah bawa dak di dia oge teu kaurus ku kaula teu kaurus tuh komo kitu mubadir atuh tuh nyiksa nya teu kabaraban kitu mah mubadir teh sabab mubadir teh inna mubadirina ihwana geus potong ngadalil areupeun aing mah dalil sekarang rupa aduh alah menang tatarumpah jeung manuk wah hasil gancang 200 eueuh ya pasti atuh permios Gusti jik ini promapa maka jeung disada wayah kieu atuh da dikersakeun sepuh pelung Allah Gusti nu agung di baheula hayang pelung teh cita-cita jang naon subuh ka bulangan wae atuh make alarm hees mah dibra berawing agak berat iwati ku pelung abi udangan teh kue tamal ini ampun hepek bawa kangge abdi pek keur maneh bawa kang leres teh nyapek nuhun leres turunan malaikat geus nu kaluwihan saya ngomong teh nuhun sepuh tong dijikeun jeung manuk atuh sia teh oh ada maglut nya
Gue pengen tereh ya. Pasti atuh mate cair. Permios kan. Ye gini pralu mapa. Dah hasil naon deui. Gening aya raket badminton gini itu. Osok kene kena badminton. Baheula. Keur mora. Ai nama pas sore we batur. Jengkel kaula hayang sanggungkul. Tambah jenuh bulan. Ulah ieu teuing. Dengan olahraga mah anu karada kaduga sepuh. Anu ringan. Berat teuing olahraga badminton mah seueur kajadian olahraga badminton teh nepi ka ratu jantung. Urang teh jantung. Jantung. Bener sia. Bari asma. Angin duduk. Asli. Yol mengi. Kurang manfaatkeun babinya. Tibatan mubazir kitu. Sabab inam geus bawa. Sekadari deui itu. Kejak kalau kau kasiron permio sepuh pek. Sekala diijikeun na 35 tuh. Naon deui? Gening itu tipi teu huruf ada di Pademan. Dalai tipi rusak. Tiasa ditambut tapi kangge nobar Persib tanggal 11 Januari. Dia ayeuna we heula rambutna mah. 30 kopi diuwihkeun deui bawa. Bawa we Kang. Rasio bawa. Hari di batal padeup kitu lebar atuh. Aya da abi dimanfaatkeun barudak sok nonton film, bodas nonton kartun. Heeh bawa. Tok dulu gua ngomong bawa sok. Tinggal mawa Indonesia tuh. Bener turun geus. Segala diijikeun. Ya, deh itu. Dupi jam dinding itu. Butuh sia teh. Nya ai ieu mah pergi mah teh sing ngomong bawa. Rasio bawa sok. Segala we diringkin. Jajak kalau kokeun kasiron. Dupi kursi goyang. Ya kieu we kieu. Syakur ke hayang maneh bawa kursi bawa tuh. Butuh maneh babu bawa tuh. So, lomari cokot kusia kasur aing bawa jing. Sepiteng jeung tai-taina gubuk kusia. Geus nyukur kitu mah hoream mah. Assalamualaikum mah. Datang si eta ngalegaan we imah aing. Nah, teh si eta laku lampa bangsatna mendapatkan mah teu kitu teh si eta teh. Ieu masa aya leuwih. Tapi dalam di kumaha oge ridho we ku si eta mah.